ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Jama-jama anu iman, anu teu iman teh hey, geus dipardukeun ka anjeun saperti geus diwajibkeunana ieu puasa ka jama-jama memeh anjeun. Sugan anjeun jadi jalma anu malah mandar anjeun jadi jalma anu takwa, malah mandar sugan jadi jalma anu urang mah teu susuganan. Lamun dipikiran ku urang ari takwa teh dina kitab-kitab na tafsir Ibnu Katsir we contona didefinisikeun ari takwa teh imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi. Naon hartina teh? Ngalaksanakeun sagala parentah Allah, ngajauhan sagala larangan. Ari puasa parentah Allah ku urang dilaksanakeun. Atuh berarti geus takwa itu ibu teh. Tapi masih keneh sugan. Mamanawian. Awas ye ngaji ye, berarti loba jelema nu puasa teu boga takwa. Loba jelema nu puasa teu boga takwa. Bertakwa. Kata kepunyaan ai ber teh. Berduit, boga duit. Beristri, boga pamajikan. Bersuami, boga salaki. Beruang, sato teman. Kan geus tadi berduit. Tuh. Tattaqun, mudah-mudahan jadi orang yang bertakwa. Berarti aya keneh jama nu puasa teu boga takwa. Ai takwa di mana tempatna? Ingat meureun di mana? Hahuna di dieu. Jadi mun eceh geus talqin zikir ka diasupkeun kana qalbu geus boga zikir khafi, berarti eceh geus boga takwa. Jadi urang ngarayakeun takwa, ngarayakeun la'allakum tattaqun. Batur karek sugan takwa, urang mah geus dibabawa takwana, geus boga takwana, sabab geus boga inti takwa. Naon? Hu nu diteundeun dina qalbu, kahartos. Kahartos. Makana insyaallah jelema anu geus boga takwa mah bakal siap yang hareupan Ramadan, sabab kasucian Ramadan dibawa ka 11 bulan. Abah gaos geus ngam-ngam nyebatkeun Syawal teh Ramadan 2. Zulqa'dah Ramadan 3. Zulhijjah Ramadan 4. Muharram Ramadan 5. Safar Muharram Ramadan 6. Terus tepikeun ka Sya'ban. Ramadan 12. Ramadan 1. Gitu. Maksudna naon? Kasucian bulan Ramadan bawa ke 11 bulan usajena. Ulah nyebut bulan suci Ramadan, berarti sawalna kotor. Jadi sawal teh kokotoran deui, lain kitu. 11 bulan anu sejen kudu bersih da dibawa ku bersihna bulan Ramadan kitu. Lamun bulan Ramadan eureun maksiat Syawal, Hapit, Regu, Muharram, Safar, Mulud, Silimulud, Jumat di awal, Jumat di akhir aja berwah kudu eureun maksiat kitu. Jadi ulah Ramadan unggul. Cilakana jelema lamun teu siap datang kewajiban, ta eta cilaka. At-tahawun bil amri idza hadara waqtu, kan geus datang teu siap, ta eta mah rugi. Ramadan ge bakal Ramadanan, puasana bakal pupuasaan. Sok geran teu siap mah asal lapar we, asal teu dahar we, teu nginum, naon puasa umum nu kitu mah. Urang mah geus kudu pada tingkatan puasa khusus atuh, jauh kana khwasil khwas. Khusus we urang mah. Naon khusus teh? Nu puasa lain beuteungna, nu puasa lain ngasakadar bibirna. Habang naon tenggorokanana, tapi puasa bibirna, puasa irungna, puasa
panona puasa celina, jaga panon ku awasna. Panona mah di dieu awasna mah di dieu, kada eta panon jaga. Jaga celi ku dengena. Celina mah di dieu, dengena mah di dieu. Da ulah ngadengkeun ka gorengan ceuk ieu. Teu jadi tamun aya nu ngadong ngagogoreng batur ngaleos ya ditinggalkeun. Da ceuk ieu ulah ngariung jeung nu kitu. Ngala ceuk ieu, celina mah di dieu. Ieu nu marentahna mah. Jaga celi ku dengena, jaga irung ku angseuna, jaga letah ku ucapna, jaga hate ku ikhlasna. Apal teu laguna? Apalkeun atuh. Jaga panon kudenge, namanya panon kudenge. Konsentrasi atuh ngaji teh. Jaga panon kudenge. Nah, timitira panon ngadenge. Balikan deui, jaga panon. Ke lagu atuh ku awasna. Balikan deui, jaga panon. Deh, jaga celi. Jaga irung, jaga letah, ku ucapna, jaga hate. Itu apal kayak balik ti dia bareng hariring. Da itu mah hariring pangeling-eling ieu mah bener. Bari leuwih jaga panon ku awasna. Jaga celi kudengena. Eceh, tadinya si eta keur ngaji, "Manya kumaha kitu?" Eh, oh, kok ngejaga celi kudengena.